Assalamualaikum. Sebelum menyimak konten ini, mari kita dukung kanal dakwah ini agar berkembang dengan cara subscribe dan nyalakan loncengnya. Jazakumullah khairan kasiro. Acara ini didukung oleh Salam. Ba'da an zakara subhanahu al-ahkam al-madiyata wa qaranaha bi'ilaliha wa asbabiha wa pawaidiha wa manafi'iha wa wajaha anzara al-mukhatibina abba kullin minha ilal khawfi wal khasyati min rabbil khaliki li kulli syai'in al-alimu bi kulli syai'in fa hadza bi dzikri ba'dul akhbari amman salafa minal umami lil ibrati wal izati fi siyaqi waqi'in madad tanwi'an fit tadhkiri wal bayan. Secara umum pengertian anak di tafsir Al-Marughi ini dina ayat satu acana, dina ayat-ayat satu acana, Allah mengingatkan hukum-hukum penyebab-penyebab teras alasan-alasan tina eta hukum, faidah tina eta hukum atau napi manfaat, sareng Allah ngarahkan sangkan orang sieun ka Allah anu tos nyiptakeun segala sesuatu tur maha uninga karena segala dina ieu ayat Allah nerangkeun sebahagian berita-berita ti umat-umat nutus dipayun kanggo dicandak pelajaran ibrah. Maksudna sangkan orang ngalah buah metik hasil tina uraian-uraian ieu anu mangaruhan karena amal urang boh batiniah atanapi amal zahiriah. Sareng jadi nasihat hartosna tiasa ngoreksi atanapi memperbaiki naon basa sundana memperbaiki teh ngomel, ngalereskeun anu sakudak sakedik reksak upami sapatu mah aya naon nyalengap sakedik disol dilem gitu upami bumi bocor sakedik di nah sakitulah di bumi ditambal di naon bumi bocor oh bumi ditambal bumi bocor gitu nah itulah gitu pokona mah kitu we tos kitu
kita soek gitu soek sakedik gitu kawe gitu di kaku tak itu nasihat ya gitu tak adinun nasihat hari Islam teh ajaran di Allah di kawit para nabi rasul di awal di nabi Adam kene dugi ka urang ayeuna eta teh nasihat nasihatnya adosna kitu margi manjalmi urang sarang jin cenderungna ngaruksak sakirang-kirangna ngaruksak ka diri urang nyalira nah kitu zalim eta cenderungna tah Allah ngalungsurkeun ad-din yaitu al-Islam an-nasihah kanggo itu tah teras-terasan di koreksi dilereskeun dikaput dina sagarupi tadinya ditambalan dugi ka salamina weuteuh hartosna tiasa berguna pomi acuk mah ayeuna acuk ibu soeh di mana soehna di mana we lah kitu nya kitu nya diantep we cobi lami-lami pomi diantep we ngaalitan ageungan kitu tah wios seueur tambalan oge ngan tiasa nutupan kan fungsi naon anggoan raksukan dina surat naon teh duh gelap deui anu nya nutup aurat perhiasan sareng libas takwa saratna teh tilu fungsi anggoan teh raksukan teh nu pangsaena mah geuningan nya khair mah nyaeta nu tadi teh takwa libas takwa laku wae tah nomor ayatna suratna nya tos sakitulah eta tah berfungsi urang teh hirup di dunia hirup teh jadi hirup teh angguan urang hirup teh jadi di urang dipaparin hirup ku Allah ya dijalankeun dianggo maksudna ku urang ya hirup teh siga raksukan dianggo ku urang hirup ayeuna hirupna ruksak bolong acuk mah kumaha tah ngalengkahna kumaha tah ibu kaluar acukna raksukana soe kumaha tah isin moal lancar ngalengkahna oge kitu tutupan kumaha weh kitu nya kuduna kepat naon kepat teh ya boy mapah kepat naon kepat teh kitu lah imokil nutupan naon kitu tah kitu enten sesah sakirang-kirangna sesah lumampah di alam dunia teh taku ad-din an-nasihah ya tata bakal jadi enteng mawi inna dina yusrun maksudna agama teh bakal ngentengkeun enteng tur ngentengkeun urang ke dina surat al-anfal ayat 24 kewe saperantos ieu janten selain melehan labde itu pelajaran sareng nasihat tapi carana dina ieu ayat ku ungkapan anu naon rada benten nyaeta ku sigoh takjub teh heran gitu. Sanes Allah hemeng sanes Allah heran ngan nganggo sigoh ieu teh litolam nuntut ka urang nu ngaos atanapi nu ngadamukeun urang teh kan nuju ngupingkeun ieu teh ngupingkeun saha Ais Ustad Allah gitu, ngupingkan Allah nuju cumarios, sanes ngupingkan Ustad gitu, simkur santri gesane gitu. Allah pemingaos Quran teh ngupingkan Allah nuju naon nuju cumarios ka urang, nuju ngadawuh. Janten sanes ngaos alif ba ta alif papat wapatah a gitu tepung rumah di mana alif jabar a gitu sanes nah ayo tali jabar gitu ke pengguru sanes ngaos sakadar gitu tapi nuju ngupingkeun urang teh pemi ngaos teh nuju ngupingkeun sanes ngupingkeun ustad ngupingkeun Allah keun ustad mah tong didangukeun da ustad juga manusia gitu sok lepat ustad mah Allah mah moal mah lepat teka hartos oge kumaha ieu pasti sanes lepat urang nu can hartos kitu teh tapi ustad mah lepat mah lepat we kan tenang sim kuring mah santri ge sanes
Orang mah sasarangan we, sangkuring mah orang sasarangan. Ngupingkeun dawuhan Allah nu didugikeun ku Al-Marugi gitu. Ya gitu sadayana, teu sadayana penjelasan Al-Marugi tiasa didugikeun margi seueur pisan. Wah, rugi sabaraha jam diaos mah. Padahal mung dua ayat. Tapi nya kitu seueur pisan penjelasanna. Tos, jadi nasehatnya ta ibroh pelajaran. Jadi sanes sakadar ngupingkeun cerita kisah dina Al-Qur'an nerangkeun nu sanes atuh siga ngagibah kitu nya. Sanes Allah mah sanes nuju ngagibah ngan mah siga ibroh. Allah nerangkeun Abu Lahab dan namina sanes Abu Lahab. Urang teterang gitu. Sanes Abu Lahab eta mah sebatan ti Allah. Jadi Allah mah sanes ngagibah. Allah maparin gelar ka anjeunna teh Abu Lahab. Naon Abu Lahab teh? Bapak Lahab teh naon? Bapak naon? Seuneu kobaran api seuneu Lahab. Duh kan sanes nami eta mah hiji gelar. Artinya bersemangat Abu Lahab teh. Ngan semangatna semangat api. Kumaha semangat seuneu? Ngahancurkeun naon aya di luhureun. Nu disagudeureunana anu katoel ku seuneu ancur lembur. Ah urang mah ulah semangat api pelajaranna teh. Nu mawi bae ka Bogor mah aya ulah berapi-api tapi kudu berair-air. Nya kitu. Ari berapi-api mah sae pesuluhna kumaha? Pare. Ai suluh teh naon? Nya, harta, tahta, wanita, kuota, eta suluh. Gitu kan semangat ku ayeuna kuota mah. Duh kata ibu mah henteu meureun ieu murang kali sateu kitu. Oh, sami ibu ge teu aya kuota teu semangat gitu. Jadi keresakeun ieu teh simkuring teh heureuy pek teh leres ka alaman ku simkuring. Pun anak gitu, saya pek kuota sadinten, udah tuh semangat hirup. Ya Allah, hari pasihan pek kuota semangat, ay sing goreng nonton naon, aduh, nah cari itu. Saya pek, tak itu pare. Ya harta gitu, saya harta kumaha ibu, tak ibu ima harta mah, saya pek harta kumaha. Loyo. Tahta kitu saeuf we masa jabatanna. Hah? Stres. Nya kitu. Terus wanita, bapak sama wanita. Saeuf we wanita, saeuf wanita. Kumaha saeuf? Saeuf. Ai saeuf. Saeuf meureun wanita mah kitu lah. Mun saeuf. Nah, gitu kesungguh. Jadi eta teh berapi-api. Tapi berair-air mah nu teu pernah seep. Cai mah kan teu seep. Sok digodog ngagolah. Gitu. Dina panci mah teu aya. Tapi cai mah aya keneh di mana? Dina udara. Saap. Menguap. Ngumpul deui di luhur jadi deui cai. Gitu. Hujan jadi deui cai. Tak berair-air itu gitu. Sepertos dinullah. Nah, pemi urang semangat karena din, ad-din, maka muasep. Bahkan, yarbu. Yarbu teh berkembang, tumbuh. Kuma tubuh teh? Nambih seueur. Sana seueur agamana? Buah tina ad-din. Naon buah ad-din teh? Naimun. Jannatun na'im. Kayak surga muase. Jadi bingah orang mah. Semangat. Margi urang dipaparin ku sesuatu nu teu seep, malah buahna teh luar biasa. Moal aya seep jeung nambihan tras. Moal aya bosen, ayeuna aya bosen. Ibu bosennya, bosen ngupingkeun ada mungkin simkuring bosen. Suara nak
halim pudeui iraha atau moncang bersih jernih mah. Jadi halim ada halim pu merdu gitu iraha ieu mah naonnya norbek nya kendor rebek gitu. Cing tunduh deh gitu. Aduh. Pitunduhan saya itu pitunduhan. Ah nya kieu we ibu da ieu nya kieu mati Allahna urang syukurkeun we pan aya laguna syukuri apa yang ada pan kitu nya ieu we. Hah? Tangkai di dieu aya kalimat syukur. Nah ieu pelajaranna seueur pisan dina ieu ayat. Enggak terjemah we. Tafsirna mah panjang pisan. Ieu mah urang terjemah we. Alam nahan te taro te tina roa ningali ya ro nya roa ya ro ngan ieu mah domir anta nu dimaksud Rasulullah ditujukeunna ka Rasulullah ngan sanes ka Rasul bae da Allah mah ngadawuh teh kanggo kapatan linnas kanggo sadayana bahkan bangsa jin oge. Nah, sim kuring sering pisan nyebat-nyebat jin. Marge eta teh jin teh saha? Ari jin teh saha? Wargi urang sa Rasul dulur anjeun. Ulah eutik-eutik salah jin, eutik-eutik salah jin kitu. Teu sadayana. Ah, teu seueur masalah urang. Nah, bet jin dipentaan tulung, da salah urang. Minta tolong nak kajin atau tak nyelepat atau kujin teh dulur orang bahkan sahandapeun orang derajat nak ngan dipasian kaunggulan naon nya aranjeuna ningali orang ari orang teu eta ka kelebihan nya tarawnaha aranjeun ningali di tempat nu anjeun teu apa di mana jeung kumaha nah tahu kok tapi hakikat nama arajena teh darajatna sahadapeun urang. Nah, tetep we urang kudu nyaah ka arajena oge ka bangsa jin. Kumaha nyarinya ah ka jin? Ulah bersekutu dina dosa. Kumaha carana? Minta tulung, minta bantuan tetep bersekutu ka jin dina dosa. Ulah. Bilih aya kana sok kitu. Aya di rumahnya di Bandung mah terus aya di zaman ayeuna kuota mah moal aya kitu mah zaman kuota ieu mah moal aya tah taro teh tina ningali nah anjeun Muhammad teu ningali sad manusia jeung jin teu ningali nu dimaksud sanes ningali ku soca taro mah sanes sakadar ku soca merhatikeunna teh tapi ku sagala rupi bentuk perhatian ditinggalan nya sok disebut naha anjeun teu mikirkeun sanes mikiran teu mikirkeun ilalladzina kajalma-jalma anu kharaju maranehna kaluar min diarihim ti nagrina ya kaluar di negeri na cara sijinya di negeri na berarti sanesa negeri sanesa kaum berarti teh pumi urang mah daerah anu lega terdiri dari berbagai budaya suku bangsa terus kepulauan di urang mah siga urang Indonesia banyak provinsi. Urang provinsi sabarahnya simkuring lak deui. Saemut simkuring mah 27 provinsi. Berapa? Tilu opat. Oh. Udah simkuring mah tegaduh TV, tegaduh HP gitu. Deui kata terang jumlah provinsi. Kapungkur zaman kamar Kapungkur mah asa 27 keneh bukan sabaraha.